Ingat ka abah deui bae kula macak tadi aing man teu kabita bisa ngaji jago ngaji henteu nu kabita ge ikhlas tak kadadehekeun we tadi ceuli mun sia bisa ikhlas geus jadi jelema mun sia can bisa ikhlas can jadi jelema aduh ye urang nyaritakeun niat cing hade. Jadi jelema anu geus bisa niatna mantep hartina mantep boga kayakinan yakin teh aya nu datang ka ilmu yakin ilmu yakin mah sakadar dina cangkang aya nu datang kana ainul yakin aya nu datang kana hakul yakin tah eta urang teh dina niat ge dina niat lamun can datang ka ainul yakin cara urang kieu teu usuk mantak urang zarah ka para wali teh ulah sok mentana naon zarah ka wali ieu mah zarah ka wali pun tak penta wali aduh abdi teh menta dimajukeun usaha emang pangeran nyana wali atuh abdi teh coba bae usaha lah ieu asana bangkrut amat lantaran di kepemerintahan Jokowi mah jadi kos kieu dua perkara abdi menta wali hiji pajukeun abdi mun abdi teu maju Jokowi na jungkelkeun Gusti kan siapa kos kitu mentana eta teh salah ulah kitu atuh geus bae mamenta Gusti abdi mamenta teh ka Gusti ieu zarah ka wali wali teh ahli Gusti anu geus bisa ibadah cepretan abdi atuh Gusti kana ngeunana ibadah sakumaha ngeunana ieu nu dizarahan ku abdi jana mah geus bisa tawakal nya mah bisa sabar nya mah bisa qanaah nya mah geus deukeut jeung Gusti abdi ge hayang cara manehanana tah zarah ka wali mah kos kitu jadi supaya urang teh bisa nuturkeun nyana mah zarah lah mau pemimpin zarahna ge kubloon deui pemimpin ayo kayak dipangmentakeun ka ditu kayak ditawasulkeun ku kula geus pokona hayang nu hayang naon ieu tulis bae geus didinya tulis kula nu ngalaporkeun geus eta tolong pimpin jarana lain ayu pupuk supaya rapih nyahoeun kana aturan-aturan zara nu mantak Muhammadiyah ngaharamkeun ge eta nyana eta kos kitu haram ku zara kos kitu mah ulah haram naon kitu zara ka para wali basa kumaha eta teh tadi supaya kacepretan kabeleteran masyaallah ieu urang lamun nyaritakeun tentang jelema anu geus panceg niatna boga kayakinan etalah para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala urang gulak gilek koncina mana koncina dedeleuan mata teh geus kudu ulah resep kana dunya sakitu wae lamun mata masih kene resep kana dunya gulak gilek wae kajen kumaha kajen talar Quran talar hadis kajen teh jana geus bahsul masail tapi mata resep kene kana dunya gulak gilek wae kamari muktamar NU aya 3 panitia panitiana 3 di Jombang hiji panitia muktamar asli 2 panitia gadungan 3 panitia akan kedatangan presiden 3 ente mah teu memperhatikan muktamar we aing mah di babae ge nyaho ji cek kieu nyaho nu menang ti mana tuh ulah mimilu ka aing saya masih aing main 3 panitian 3 hiji muktamar asli panitia muktamar asli nomor kedua panitia gadungan nomor katilu panitia akan kedatangan RI 1 3 panitiana nu panitia asli ele ku panitia gadungan lantaran panitia gadungan mamawa tas gede disatukangeun nyana aya tas kabeh punyana didatangan siap ente anu dibere 50 juta anu dibere 30 juta saurang kiai kan jarago ngajina
anu geus di otakna teh aya bahsul masailan, Quran aya di otak, hadis aya di otak, tetapi hasilna 70% kiai narima karena pamer eta duit. Kukula dibejakeun sote geus hancur-hancuran kuan. Ye emang kumaha gitu. Kadenge kurang anu nyawanan anjing siapa? Nyawan aing. Coba buktikan kiai nu merean duitna ngobrol jeung aing. Dek lompat ka mana sia? Dek lompat ka mana? Ayo ngaku sia, isoekeun sungut sia ku aing. Ieu maksudna naon? Rusak jasa. Quran aya di nyana, hadis aya di nyana. Yo basul masail jarago nu mantak dibubarkeun ge hampir dibubarkeun. Emang naon? Duit main. Ieu nu mantak adil sirat deui anu terpilih duit nu main. Baheula matas basul masail, matas mutamar NU di jero dada, di jero otak aya basul masail. Mawa ilmu, kuari balik mutamar. Nu ditugakan teh nyaho anu di luar. Iya dong dimaksudna ieu. Inget ka abah deui bae kula macak tadi. Aing mah teu kabita bisa ngaji jago ngaji henteu. Nu kabita ge ikhlas tah kadadengekeun we tadi ceuli. Mun sia bisa ikhlas, geus. Jadi jelema mun sia can bisa ikhlas, can jadi jelema. Mantak datang ka kuari kula teu berusaha supaya ikhlas, abah jelema marere duit ka kula. Sial jasa orang hese tak ikhlas. Aduh, masya Allah kan. Nomor kahiji, nomor kedua, eta abah mah ulah sok ngadahar duit di pamarentah. Tarima mah tarima bae cekel ku sia. Aju ka mana ke? Ulah bawa omong. Aduh, aji pending geus kieu bae aya keneh eueuh. Ya kula ngabejakeun sote lain naon supaya ulah jadi rahasia agama be maju. Urang jeung pamarentah ulah bendu. Jaloba kepentingan anu urang teh diuruskeun ku pamarentah. Nu ulah sote lain babarengan jeung pamarentahna, ja birokrasi memoal kaluati pamarentah. Partai kaya di pamarentah, hayu dukung pamerena ulah dicokot. Cak kitu. Ulah kieu, ulah wah ekstrim jasa ka pamarentah. Ulah negara urang kan negara politik. Politik kan aya di pemerintah anu ngajalankeun roda politik kan pemerintah. Jangan salah mah lain pemerintahna lain politikna kiai nu narima duit di pemerintah. Eta nu salah nama. Lalu bawa omong put tenang geula. Besi pajar ekstrim kapan atuh? Nu mantep kula mah jeung lurah wararau, jeung camat wararau, jeung bupati lain bupati Tangerang bae, gubernur loba jasa nu wau, bahkan jelema nu di luhur ge nu dipunclot. Atuh wow, bahkan aya nu pernah mere duit teu ditarima loba saksina henteu ulah. Kan nyana maksa, manya maksa bae kudu bae, terima pokokna. Terima kukula bener ngan jangka masjid moal mali ka masjid ke moal masjid dia moal ulah duit pemerintahan di masjid dia kecuali pribadi lamun narima geus sabaraha miliar masjid ulah ieu mah endek ngaji bae endek ngaji mere tatarina endek 100.000 gede teuing asupeun deui cokot 50 gede teuing akhirna mah 500 mau nyata geus teu gadeuleuk. Tapi jadi baik. Nah masyarakat di dia tadi dipaksa nyen masjid ulah bisa nu ngomong teu ngeunaheun ulah didengekeun geus nyana pelit ulah dipenta geus di imam masjid Allah tapi ternyata di Cilongok mah masya Allah kukula karasa lain bae lalaki awewe ge awewe mun dipersilakeun tita ngabangun daraek nya nama di dieu sebab di omebe ku panitia. Aduh, ya orang nyeritakan niat sing hade.
jadi jelema anu geus bisa niatna mantep hartina mantep boga keyakinan yakin teh aya nu datang ka ilmu yakin ilmu yakin mah sakadar dina cangkang aya nu datang kana ainul yakin aya nu datang kana hakul yakin tah eta urang teh dina niat ge dina niat lamun can datang ka ainul yakin cara urang kieu teu husu salat teh husu salat sholli fardhal maghribi salasa rakaat Allahu akbar biasa Allahu akbar mulai sapatu aing sendal aing anu maling moal ieu masjid ieu mah biasana rada rawan ieu aduh ku aing teu dititipkeun ka tempat sapaditipan kan kaduhung jasa ya aing aduh masa si salat kos kitu tah eta kan salat hampir rata-rata Bismillahirrahmanirrahim aya boga duit bangsa 3 juta deui kabeuli motor tah dengan 3 juta hese jasa ieu dengan 3 juta aduh beta ka bapak teu dibere ku bapak aya 3 juta ieu keur salat ye motor nu aya di jero hate lain Allah nu aya teh sapatu nu aya teh sendal nu aya teh kendaraan nu aya teh jabatan kunaon eta niatna kakarak cangkang doang ngaranna ilmu yakin kakarak datang ka ilmu mah kos gitu udaran tapi lamun geus datang ka ainul hakul yakin ainul yakin we mulai husu aya husu ngeunaheun salat Allahu akbar keagungan Allah bakal katempo keagungan Allah bakal kadeuleu keagungan Allah karasa bahkan gerak diri nage lain perasaan nangnyana ngagerakeun Gusti Allah kakarak didinya aya husu ngeunaheun biasa dina benak di otak aya Allahan di dada aya Allah terus kabeh aya Allahan geus kajian kumaha ge geus ngeunaheun bage ngeunaheun salat teh aya reungit geus teu karasa reungit moal karasa sebab Allah Maha Agung sapira reungit geus teu karasa wang reungit di dia teh geus teu karasa biasa bae urang mah pun salat teh pabelit jeung reungit Allah wari maghdubi alaihim waladdallin cek urang teh reungit sia jasa ngaganggu ka aing sia aing pindah bae kitu salat reungit ya Allah ku hese-hese teh tah moal bisa lamun urang teu ngarahan kudu diarah terus lalaunan ngan mual bisa datang kadinya sebab naon perpindahan nu diurus teh apandek awak doang atuh urusan awak mah eta kitabna Riyad Takrifatul Muin eta jang urusan awak naik urang dek ngurusanana dek ngurusan kolbu atuh kudu pindah kitabna Kifayatul Azkiya Minhajul Abidin sakadar dibaca mah geus lain eta praktek berarti kudu boga guru praktek sakola ge mimiti ilmu kedokteran di meja kemudian praktek manehanana besi salah nyuntik engke pelebah mana urat nu kudu diasupanana teh pelebah mana ieu praktek ge nu montok aya nu tas disuntik aju bodas bengkak bodek ge da jadi ka dokter teu tanggung jawab geus bodas aja deh kita dokter salah nyuntik mentek ku hari tilok nyara runtik dokter masih salah tilok ku hari mah teu main suntik obat bae geus pokona teu barari sen nyuntik ku hari mah baheula mah suntikanana jago jasa lamun urang da Gusti Hasan bari peureum nya nama nyuntikna ge nongeng trek beres Gusti Hasan kok gitu enak nih penyakitna iya cenah ceuli kalau luar cule sia mah dibawa ka dieu Gusti Hasan bukurang mah izin nyana ngomong gandengnya sok ada ge ku kabehan cule-cule dibawa ka dieu cakena ka dieu dibersihan tapi emang geus kosit gayana Gusti Hasan eta
Masya Allah beres eta ieu naon deui tuh pan boroknya iya borok bilatungan siapa borokna ge pugu urang izin mau borok kadinya nya ngomong embat jasa pan kadia koeng diroskam sia aduh itu Gusti Hasan beres nonggeng suntik tret beres nya nyuntikna ge asal nonggeng di urang aja bae ditotol trot tret beres bangun babarieun teh dokter kuari hese kan nyuntik hese ya Allah kari ya orang musboga ainul yakin mangeuna berarti kan ngurusan hate berarti aya parantina kiai nu jang ngurusan hate geus lamun jelema datang ka ngurusan awak bakalna kos kitu tingkahna ngomongna geus ngomongna ge ngomong awak bae ngomongna ge ngomong awak bae nyana mah lamun ngariung nu dia omong-omongna kepentingan awak bae eta jauh bagus lamun diberkatkeun jang awak kan jauh mah jang awak eta jeung boluna sakalian jang awak pantakan nah wajib ke wajib kuateun bae atuh mah garong ngaranna eta jang aja ngariung jang kepentingan awak sing ade panitia sing ade nya ulah indit sing ade panitia besi poho inges negoran panitia bae nya nama tepan masalah lain amplop mah tebutuh jerona sakina eta kan yang awak ngomongna ge eta jelema datang ke awak bae nu diomong kepentingan awak bae jang dahar jang nginum jang kendaraan jang dapur dan lain sebagainya berarti eta kiai zohir geus lamun engke aya kiai geus teu perlu nu kos kitu nama anu dipentingkeun teh kolbu berarti kiai kolbu kan ketika kiai zohir ngomong-ngomong kolbu nyair teh asana teu napak sebab naon eueuh di jero hatena ge emang kepentingan zohir tapi lamun jelema geus datang ka kepentingan kolbu nu dicaritakeun kolbu nyana ngurusan kolbu urang tersentuh bakalna sebab nyana teh anu di kolbu nyana dikaluarkeun ku nyana ngeunaheun ka urang nikmat komo lamun jelema geus datang ka marifat di jero hate teh di jero jelema anu marifat loba caian cai eta teh loba bangawanan jalan cai kali sing kolocor di jero marifat mah cai marifat anu lir teu beda jeung cai nu aya di jero kalbu dikaluarkeunna melalui lisan ketika jelema marifat nyarita jelema teh milu mandi cai keur dikaluarkeun tiis mandi haju rapi sekali mandi 2 kali 3 kali rapi engke di lembur masing-masing nanya sia rapi amat sih mandi di mana lamun cara mandi betul di ditu aing mandi di curugan itu caina herang ngeunah tiis caina ge herang ya aing sering mandi ka tumun cara cai teh mah engke ge bawaan hayu herang jaheuh herang ye cai ngeunah marandi luis nah di benak ahli marifat aya cai nur ilahi ketika dikaluarkeun jelema mararandi tarariis ngeunaheun keur ngajina ge datang ka hes kunti istiis dan nundutan kasebahan uduk masalah teman sing kolocor cai Masya Allah tapi lamun kiai zohir cai mah cai ngan butek kiru biasa saya tas mani di mana di itu bangunna kadinya rodex ya kadeueuna mana kadeueuna awasnya rebok amat teh teu herang teh tas mandi tapi teu herang ya ngajakan urang mandi teu hayang aing sia ge kos kitu embung entek ditaringgalkeun ku jelema Quran aya di nyana hadis aya di nyana tapi jelema eueuh nu daek intifa ngalap manfaat embung mandi nyana di dinya ku sebab naon sebab nyanana ngabutekeun hate eta bae sok bae pikir ku urang sok renungkeun bahasa-bahasa wali-wali Allah ketika geus herang jelema maneangan cai nu herang teh sia ditu magang ngaji heueuh teh tadina aya 200 juta dititahan kuari aya tinggal 3 jeung tiham
aya tihang aya sabaraha tihang aya 2 berarti ngaji saurang atuh tiluan jeung tihang berarti nu ngaji saurang ulah disalahkeun ulah disalahkeun masyarakat ulah disalahkeun jamaah diri soranganana kurang introspeksi ulah ngomong kieu na kunaonnya jelema teh daek ngararaji aing kadinya kabur garoblok kurang dinya mah ih cak kurang dinya siana goblok tungtun apa goblok-goblok ban lain ngaji hate nah iyalah si hade biniyati kufrin terjadilah pegat Islam yakni keluar ti agama Islam kusebab niat kufur Masya Allah na'udzubillah min zalik tah ieu nu panjang mah bakalna ao qauli kupin loba jasa mah bakalna ke insyaallah minggu hareup wallahu a'lam.